Maka 70 hiji korem dan rem anu diwakilan ku Kasrem 06 hiji Surya Kancana turta dan dim 06 08 Cianjur ziarah ke makam Arya Wiratanu Datar di Kecamatan Cikalong Kulon, Kabupaten Cianjur poe Kemis berang. Lintis selaku tradisi satuan eta ziarah teh dilakonan pikeun mieling sejarah baheula pemimpin samemehna anu arif jeung wijaksana. Bikin meling turta mitineng sajarah pamimpin baheula anu arif tur wijaksana dan rem 06 hiji SK Surya Kancana anu diwakilan ku Kolonel Infantri Dedi Suryadi sarta diaping ku Dandim 0608 Cianjur Letkol Kavalari Riki Ari Nur Hadi poe Kemis berang ngalakonan ziarah ka makom Cikundul nyata Raden Arya Wiratanu Datar di Desa Cijagang Kecamatan Cikalong Kulon Kabupaten Cianjur. Bari dipimpin ku Kuncen Makom Cikundul, Kasrem diwogan ku Prengrengan ti Kodim 0608 katut rombongan sejena tembong husu nakeranan ngalakonan ziarahna. Dina eta ziarah teh lianti pikeun mitireng sajarah jaman baheula, oge dina raraga nyurahan poean milangkala Korem 06 hiji Surya Kancana anu ka-70 hiji taun. Mitineng sajarah mangsa nugus kaliwat, Raden Arya Wiratanu Datar tayalian ti salah seorang Bupati Cianjur baheula, anu tayalian ti Rama Raden Surya Kancana. Raden Surya Kancana anu sakti, arif jeung wijaksana, boga tekad anu hade babakti kalawan budi anu luhur pikeun ngajaga keamanan, katingtriman jeung karaharjaan masyarakat di Wongkon Bogor, Cianjur, Sukabumi tur sabudeureun Gunung Gede, kukituna ngaran Raden Surya Kancana nyambuang ti bihari tepi kakiwari. Satuluyna ngaran Raden Surya Kancana diabadikeun jadi ngaran kesatuan Korem 06 hiji Surya Kancana selaku anak Raden Arya Wiratanu Datar. Jadi kita melaksanakan kegiatan tradisi dalam rangka ulang tahun Korem 71. Ya alhamdulillah rangkaian-rangkaian kegiatan sudah dilaksanakan, salah satunya melaksanakan ziarah ke makam. Ya. Terus alasan ziarah ini silsilahnya gimana sih? Kuncen eta makom Haji Syarifuddin nembrakeun meh saban tauna dan rem anu kiwari diwakilan ku Kasrem katut rengrengan teu oleh ngadeg-deg ka makom Arya Wiratanu Datar pikeun ziarah kubur anu geus jadi tradisi satuan. Harapan saya mudah-mudahan lebih ditata lagi, lebih rapi lagi, lebih ditertibkan lagi segalanya dengan penataan seperti di depan, di parkiran, kemudian mekanisme cara apa dan distribusinya dan sebagainya gitu. Setiap hari Pak ini buka? Setiap hari buka, 24 jam di sini dibuka. Ya, kemudian tidak semuanya. Terus untuk dina mabuna pandemi COVID-19 kiwari, pihak ngokolakeun tempat ziarah tetap muka turta ngijinan warga pikeun ziarah tapi kudu bari nalarapkeun protokol kesehatan. Heri Setiawan, Bandung TV.